pamajikan keur ngarengkot teh betot kau ina derak-dak sina lempeng geus lempeng disingkapkeun ku dewek si daster nu meunang ngiri teh geuning ke nu meunang ngiri dit singkapkeun geuning teh barang disingkapkeun reuwas ka tempo wow keren boros naik tunuh sina koplok gitu ulang layang diudak jenis dan teka panggih kalangkang anu benang baraya kubel teu ieu patepung teu daek wawuh paangang jarang patanya anu eueuh di teangan nyameureun moal kapanggih tanyakeun Gusti ngancikna dirina ye lagu pupuh yuk deh pupuh sinom deh panai lagu pupuh mah aya eusi deh setiap pupuh mah aya makna aya eusi nate umajak jeung papatah dajak lagu sinom bieu heulang ngalayang diudag jenisna teu kapanggih ukur kalangkangna anu beunang baraya ku heubeul teuing patepung teu daek wawuh paangang jarang patanya anu eueuh di teangan meureun moal kapanggih teu nyahueun yen Gusti ngancikna dirina ta ieu teh nyaritakeun neangan wujud pangeran grapek keulang ngalayang diudag neangan anu eueuh teh tapak keulang di mana da moal aya tuh jenisna moal kapanggih da moal kapanggih jeung Allah nama kalangkangna anu beunang ukur lapad Allah nu kabaca tuh baraya ku heubeul teuing heubeul ti mimiti lahir nepi ka maot pan urang teh ngabdi teh ka Allah patepung teu daek wawuh najan panggih jeung Allah najan deukeut teu wawuh jeung teu kungsi ngobrol paangang jarang patanya komo lamun jauh jeung Allah na beureun hirup teh kasasar anu eueuh di teangan lain eueuh Allah na tapi eueuh babandinganana sabab Allah laisa kamisli sayun nyameureun moal kapanggih atuh moal kapanggih tanyakeun Allah ngancik dina diri urang da eta ceuk dina agama wa huwa ma'akum aina ma kuntum yen Allah salawasna ngabarengan ka umatna di mana wae anjeun ayana tiap kuring eling ka Allah Allah aya dina diri aya dina diri urang dina raga walimatul urus kaul ka panganten ieu beres Kang usul ka panganten nu pameget usul omat ulah kekereuweut usul mun katos karaos haneut usul gerabu kaliang keyep mun tamu atau sepi panganten sok teras numpi mun tamu atau sepi tekedah badami deui mun tamu atau sepi ngadadak sok aya lini mun tamu atau sepi panganten ngadu kaleci eta keur panganten lalaki ayeuna aya keur panganten istri usul khusus ka panganten istri usul engke wengi hati-hati usul mangkade kedah tarapi usul
pamibade kunci panganten anu geulis enjing mah pasti kulimis panganten anu geulis sawo wengi nyonyo kumis panganten ulah reuwas sok atuh geura wawaas panganten ulah reuwas lamun ke nempo marmot aya marmot jeung aya marmot di kamar aneh-aneh deui ya dadadung awe ka panganten para gereji tebih tina balai gerentas ieu teh ti pun lanjeuk pangaresana Bapak Haji Manap pangaresana Bapak Dewan DPRD Kabupaten Subang parantos dilantik alhamdulillah nya haji nya dewan nya boga perusahaan beas ongko luar biasa beas lagi menipulen kabina-bina nya dipaparin akang nuhun mudah-mudahan si engah kagentosan deui malah gerentes ti Bapak Haji Aceh tenang padalang beas mah ku Pak Haji ge dibere cenah kitu nuhun cenah cenah ge nya alah menurut lagu ai laguna teh hayang lagu Hamdan cenah lagu Hamdan syar lagu Hamdan disangakeun ieu lagu teh ka para penonton sadayana terutami ka pecinta wayang golek Badranaya apa sering Badranaya pan eta teh simul deuleu ai Badranaya teh ngaran Bapak Kuring Semar Badranaya sempangangkeun-ngangkeun mar menyai marakendat Kang Maha Tunggal ai Badranaya teh hartina badra teh bulan atawa cahaya ai naya teh alam jadi silokana teh cahaya alam ai cahaya alam teh napi isbat hawa teu jadi kitu jadi uwung-uwung awang-awang can aya cahaya geus aya ngan dunya can aya nanaon ku kersana ngawujud mungkin cek bahasa agama kun payakun jadi jeung ngajar radi jadi we hirup tah hirup teh napi isbat hurip gitu batak hurip jeung hirupna mudah-mudahan harurip jeung huripna ieu Badranaya teh di komunitas teh ya laguna nyaeta lagu Hamdan bade nyecap cenah euy Bapak Hajat oge Bapak Dewan Bapak Haji Manap bade nyecap nya beasna ongkohnya ududna katampi dol Hamdan wah Pak Haji Aceh kapayon Pak Haji pangaresana Bapak Haji Manap Bapak Dewan kapayun lagu Hamdan kapihatur Hamdan disangakeun ka para penonton sadayana ka panganten pamangkas panganten istri ngabilujengkeun laguna Hamdan Hamdan li rabbil alamin Allah Rahman wa Rahim ngon karabat patuh mubin inaku wasyamilul alim ya ditujukeun di lagu teh kangge ka kasepuhan Abah Aang sareng Bapak Guru Pipi di Cikalong Sari obat nu maha was turheman gapun lanceuk Kang Asep Dalang Saehu
Gusti tobat muka Purabaca Allah ya Rabbi mantena rampah sholawat sholawatan barokat barokatan Allah Muhammad Rasulillah wa ala ali wa sahbihi salam sinareng sholawat muga netes ka Muhammad. Aduh, alhamdulillah natrat kapara karabat direng-rengan komunitas para ahli jeung sahabat nuhun sholawat sholawatan barokat barokatan Allah Muhammad Rasulillah wa ala ali wa sahbihi. Alhamdulillah nuhun pangaresa aduh bagja di paparindo 200.000 beres aduh alhamdulillah boga ieu keur meuli udun lain pamajikan dewek saya tanya ada pamajikan dewek mah cewek matre ada uang abang sayang nggak ada uang abang ditenang pamajikan dewek dah ya mun balik nabeuh teh telepek pah dicecep teh cenah ku pahajat henteu mah da keur sibuk amit-amit pahajat teh mah dimedit gitu ai dibere kieu mah pan pamajikan teh bungaheun mah tah ada pamajikan dewek mah kudu aya wae duit eueuh duit mah jemedu deh hese kungsi dewek 3 minggu eueuh manggung wah da pamajikan teh ditanya ngabalieur samutu teh kawas bimoli biwir monyong 7 mili kungsi dewek eta dewek kungsi nungaran 3 minggu jeung pamajikan teu patanya sok sono geuning sok hayang pamajikan keur ngarengkol sare teu tewel ku dewek teh mah bangun dong papah pengen janye eta pamajikan jeung ngulisi ke bari ngomong hoream eueuh duitan pamali tong kitu doraka tong sok nolak kana kahayang salaki teh da awewe mah dulang tinane kudu daek ngadadangan salaki di mana tempatna jeung waktuna iraha nya cenah hayang-hayang teuing mah peke cenah kusia korobet sorangan aduh atuh aing korobet sorangan pamajikan keur ngarengkol teh betot kok ina drak-drak sina lempeng geus lempeng disingkapkeun ku dewek si daster nu meunang ngiridit teh geuning heuh nu meunang ngiridit singkapkeun geuning teh barang disingkapkeun reuwas ka tempo wow keren borosnya naik tunuh cenah koplok gitu koplok jeung koploknya pada duitan terekel aing teh aduh ngagasrok teh gitu menang 200 ungkedan mah pamajikan aing sugan goyang sugan naon hare-hare we daweuh duitan tipu ku aing moal tong disebut dewek murid Abah Aang lamun dewek teu bisa maruhkeun awewe ya tipu ku dewek nya ai mama dah papa ge enjing bakal kasumpingan tamu Bapak Dewan Bapak Haji Manap do dek ngirim duit dek mere DP papa dek kamoe ngadenge mah aing rek menang duit ti Pak Dewan
Jo Malik Pak nu leres Bapak Haji Manap teh bade ka dieu sok atuh paburukeun pasien. Jo ngurilinge kawas kolecer goblok aduh. Ampun. Ngalawan. Begitu nu matakna oge. Ai dewek poe kamari. Heeh. Sareng senap Bapak Haji Manap ka Bandung teh nyeurehan. Dan nyaho beureun dewek nyakuan duit pas namun ka kota umat meuli kadu siap di pas jalan Riau Bandung aya tukang kadu derak-derak di ngahak ngawak-wak dewek teh menang 3 sirah ai dek balik ka imah poho pesen pamajikan teh ka bawa tong mah buka mana cenah pah kadu teh nyata poho bapak teh jual barang hakane sorangan dah mama ieu kadu cenah bauna dah babalkeun curug dewek teh kana irungna eta pamajikan leos bari jeung baeud hiji waktu peuting meureun aing dibalas waktu hayang mah ieu buru atuh hayang eta pamajikan Jo Malik ngadangkak dolewak teh diabuskeun kana naon tah Pak cenah bauna we kitu aduh matak aing apa awewe mah KBG bau pinang tongkol ai urang hiburan aya Ka dah boga eta we gagaduhan Pak Haji Batara teh bekah Neng ai Ka de urang kaul ka panganten nya teh malan goblok sia gitu mohon Mang heeh urang kaul naon Ka urang lagu sisiniran pamunut ti pangarsana Bapak Haji Manap Bapak Dewan ngawilujengkeun jeneng Dewan mulih ti tanah suci ongkoh mudah-mudahan salamina sing dipasieun kasalamatan tur sehat ya urang hiburan ngahibur ka para penonton sadayana laguna teh cenah cencing Kang Cepot hayang minta lagu sisiniran yang ai sisiniran nya ai sisiniran teh aya cangkang aya eusi kawas pantun deui kitu mohon ieu mun akang kitu neng ai kedah kitu dangukeun mangga keretek 3 kali keretek yang mobil Cina dedetkeun ngara sieu beuh ah. Yok. Kiriti terus. Jeung mobil Nanya. Cina Acan atuh teh. Kakak aing kakarang ngangkat siang geus itu mah teh. Barang ngarangeunna si teh. Sok. Euy, Dah. naon teh euy? Oh, alhamdulillah lah. Sok benerkeun heula. Sok. Kela benerkeun heula. Ngarak teu gogorowokan teuing. Ya. Lajeng ning ai. Kieu lamun ceuk akang teh kudu siga. Keretek. Nah, 3 kali. Keretek. Nah, tong loba teuing. Jeung mobil nanya. Euy. Nah.